si jelah mate ah. Abang-abang kena bulan puasa ngararam weh merenan. Oi, kolak ya, kolak hayang teh kolak. Kolak hayang teh kolak. Udang molor tengah bubur juga ah. Tapi cuacanya kos kieu beusing hujan teh ah. Tapi hayang ngabuburit arek ngabuburit anteun pada balap motor juga anu anu kapika geuning ka jero heula arek nandan heula. Dan heula ah me geulis ngabuburit mah kudu geulis geus mandi naon juga we merangkeun anu balap motor biasanya di bulan puasa mah sok rame loba anu balap motor mending ngalaka banget geuning nya poe ieu ah. Wuh bedak nangis bara reak deh minta ka beuli bedak-bedak kaca aing mah da ah ampun balas on aja geus beak deui oge ah. Geulis geus sakitna. Lipena kurang beureum, lipena kurang lipenan heula. Di pararo tai entot, moda teh memeh dagang teh matak naon, entok dilepas-lepaskeun geura ge ulah ngadalkeun ai anak. Ari diomong galakan tangkurakna apa? Anak oge meni au acina. Nah, tapi itu jelema geus sing kalawar mararawa sapeda rek kamarana si nya. Buat duit yang ngabuburit, weh, sudah resep ah. Mungkin kecantikan, lah, rik mantap ngabuburit. Alhamdulillahnya, yang geus kebeli jengke sore buka puasa. Kolok iya buru-buru sih sing hujan manten kayak tapi mahi merenya tadi biak barat itu sih naon-naon sih nya iya 5.000 10 eh kolok mak nangis arek mau kolok kok mau jalan kolok oh tuh neng ah iya buatan emak, enak sih neng amis gula asli. Hampura emak gak semeli ya toh. Gak semeli. Orang jauh-jauh tadi itu. Meli di sana sih. Pengkolan. Ulah sok meli sembarangan neng. Percaya ke emak, emak pakai gula asli. Percaya ke emak udah banyak penyah tadi nih sukan teh. Untuk jualan kolak. Isu kan amis di emaknya. Lain sih yang mana jualan anak. Si mah molor wae ah tadi dititah dagang oge mal kok sore dah hayang we molor cenah ge leuleus. Maju di wae budak teh nya. Mau teu tahu diri banget di lemah teh. Elina sakadeung doang mah. Heeh, teu tahu diri si ieu mah. Nya, padahal mah puasa nya bari ngabeureurang. Nya heeh, nya ayeuna ge can udang kene wae da. Tapi eta alhamdulillah mah saeutik deui. Alhamdulillah tadi teh mawa 10 siki, alhamdulillah geus saeut sisa 2. Nya mah dagang mah kayak urang nungguan nya, di imah nya. Kan pesan atunya. Heeh. Bara siki, 3 bungkus. 3 bungkus. Mun aya mah bubur kacang mah. Bubur kacang. Jadi modal atuh da geneng ah karak kolak doang. Heeh, nya geus kolak we nya. Ampura ieu mah. Heeh, tenang nang geus. Heeh. Nya mah. Ayo. Manten. Heeh. Mun masih ngelaku we teh nya. Ayo, Neng. 2 deui. Ah, nyeder ka mana deui nya. Eh, harayang teh. Astagfirullah, ari nu
gendut. Ya Allah, lempang tibang tidinya gimana mogok banget. Payang nama dah. Diwobalan we boga sungut teh. Ah. Kebarek nelpon si Asep wis boga kagak harancang jeung bukanya. Halo. Assalamualaikum. Asep gimana kabarnya, Jang? Alhamdulillah kalau sehat mah. Masih puasa enggak? Kan sambil kerja. Oh iya, masih-masih ya. Udah punya makanan belum buat buka? Tuh, kalau dekat dianterin sama ibu ya. Ya udah tuh, cepet beli makanan sana buat buka ntar ke maghriban lagi. Ya udah ya, ibu pamit ya. Ayo, assalamualaikum. Karunya ribu anak jauh teh gitu, jaba bari gawe, bari puasa. Kudu mang masakeun kadaharan kudu meuli ka situ. Coba amun deukeut, sudah gembungan kita icingin lembur teh si Asep mah. Hese banget. Neangan kadaharan eta, jaba bari gawe capek. Eh, arek mau baji. Emak dagang naon sih, Mak? Iya, emak dagang kolak ayam ke. Ayam atuh, Mak. Eh, tadi sadoga. Sesa dua deui, Bu Haji. Hiji wae urang, Mak. Oh, hiji wae. Oh, nyaho jeung saha sih ke mah kadang. Ieu mah pake gula asli, Bu Haji. Ya ulah mikir, Mak, oh, mikir mah teu ngonah ajor wae kan. Ulah meser ka batur, ya mah mun pas si jalan mah ulah nya. Mah dagang unggal poe. Ah, unggal poe, emak ih. Beras sih, Mak. Goceng, murah. Oh. Alhamdulillah. Ya, eta ngomong-ngomong kok kelebatan baju soek, Pak. Istri eta, Pak. Heeh, Bu Haji. Mah beti abong dai. Heeh, bae kembek. Ke kuing ge bere daster uing nu arurut nya. Mun aya mah nya bere Bu Haji teh karunya ieu ka emak. Ya kayana teh gogolombrongan di mama meureun. Bae ge di kaputan. Ieu ge macan ari ngaputanana. Eta aya mah niwatir da. Ieu mah geun teh. Teh bulu kelek muragol mah. Mbak tadi teh merek mangkat dagang teh ngaburu-buru wah teh ka tenjo ieu. Engke uing tas buka puasa di teangan dasar nya menya. Ha Bu Haji ka anter ka imah. Heeh. Ke bari mangkat tarawe. Bu Haji kunaha si guguru tu wae. Eta si Asep, tas nelpon si Asep mah meni karunya jaba balik gawe, jaba puasa, meneangan kadaharan jeung buka. Heeh nya ari ngarah kolot. Eh, ayam teh barengan banget eh. Oh, emang Ibu Haji di mah ge ampun dengan ento. Lebaran mah urang pencitan ah. Nyamah jeung lebaran Bu Haji mah rejeuna. Tapi digana. Oh, itu pugu mage laleutik kene anak entog ge. Tapi hayam batur mah. Ye, nya ulah tuh hayam batur mah. Nya barengan banget ka dieu itu. Ah Bu Haji nya ngaranna anak, ngaranna kolot kitu ka anaknya. Moal teh nyah wae. Komodeui anak Bu Haji mah bager ari anak mama. Eta mah di dieu ge geus aya panggilan, digawe teh ngarembung deket indung mah yang jauh wae. Yang bebas anak. Heeh, teu bebas mah deukeut tindungan sok loba diomong teh mah. Heeh. Eta kari hiji deui kasih bela sugan. Heeh, rek liar teh kari itu sugan. Sis, melicen sis. Sis, wangga sih nak abatu. Si bela sugan. Si bela hincat, si bela can amprok. Eta batina hiji ge mah. Heeh, geus baji ah. Oh, ayo si hujan. Burit mah teh nya. Alhamdulillah mah urang hadena keur teu ngolok sugan teh teu dagang lain ngomong. Dagang, dagang. Itu kan pesennya di mah nya. Heeh, ayo. Ayo, baji ayo. Ayo, ayo mah. Mana sugan anang mau dah mah sugan. Damai nama air ini dagang tentah yang bati gede. Nu penting nggak ngenang wae dah. Di mana nenek duit tas ini nih teh? Apa dia gitu di radio nya? Biasanya di radio wae nenek duit nah. Tapi oh weh dah. Kamar teh sih namang melikin batu. Di mana nih? Mana sih? Menibara ruhang ser. Ada ngon nih teh. Aing mah dah. Oh, dah ampun. Jadi kolong wadah cai kieu nah ampun teingan. Ih, jorok banget ah. Teu boga bakal mun aing ngabuburit ah. Kumaha sih ieu teh? Nini teh nenen duit di mana sih? Piraku di luhur kenteng mah ah. Huh, hujan manten geura ah. Kumaha sih ah? Ke batur-batur marareuli. Minuman, orang tuh boga duit deh ge. Mau orang teh dagang teh duitnya di mana sih? Meni nemen pisan ke anak oge ah.
Itu jelema geus ngararalut deui oge ah ngabuburit jadi kabita batur marake motor aing mah leumpang kos nu gelong. Kumaha nya nasib deui jelema teh gableg. Nangis kada leumpang we ah. Padahal aing mie 2 bungkus, keju 2 piring aing. Anak si punya. Ya Allah, kan itu puasa. Yang jajan. Lelah saya puasa tem nih. Nggak puasa lah, aing lolos kia puasa terhidang. Aing oge nu puasa teu lolos, cuma tara mandi tuh udah tara mandi subuh. Lolos tapi aku bawa tengikat. Hei, pantas sama nih bau belerang. Iya, ngabuburit. Ngabuburit ke mana? Mana puasa tuh sih? Orang nggak puasa lah, uangnya anu lo bala laki ngareung yuk. Ampun ah. Jadi itu rame ya, mau ngalih bron. Mau lah saya nyawa tuh, saya jeng aing di buka puasa. Lupa tanya. Puasa mah uang tuh daik merkosa, batu nih paruasa. Orang ngabuburit kayaknya sekolah bala laki sih ya di gardu itu. Kumbaya hari dong ya belon garde. Anu tadi itu ya tuh anu pengkolan dia ocar ya. Mu ayat sama asion apa ur jangan dibaliknya jauh yang di beladi itu anu ayat saung tadi beladi tadi kan ambu ayat baru tokan teh. Eh anu ayat si Andian ayat tatoan. Anu ayat mereka kata Taiwan. Ya kurang kayak ya di zaman cantam ini resepan juga. Hei kurang ya resep banget ke berak eta. Tapi berak eta resepan ke aing. Sarwa iya. Aing ke bawah anu buat liwat wae nya ka dieu. Dengekeun aing lewat liwat wae ke permanehna sugan aing di situ. Sugan aing masih api-api raga api-api pingsan puasa kali lu santai di mana digotong dibawa di akut make pasaran siang hari tapi cuma duit goceng untuk mau duit mau udah tembok duit goceng cerah duit ngejok sih ah itu ini kan dia kan mana kene waktu hayu. Biak dagang nak. Eh, dagangan sih ya. Kolek. Ayo nak kolek kamari talu stablo kang. Nak pun bayar halal tih dong asyik teh. Ya terus non urusan aja sih ya. Ayo mah dagang non wae ge jalan ayo mah. Yang penting mah halal. Nyaho halal. Uing ge nyaho tapi iya mending nyerakun. Eh. Wah ini nih. Soai kos gue dipakai wae ah. Nyerakun yang anak. Ini nanyain saha. Nanyain aing. Eh, mau sama jorok oge. Kolek nanya dicawerang ya Bella. Eh, ini mah pake pemanis. Yeah, ini buat orang Rusia pake mie. Ini mah pake gula bibit. Gula benar. Tuh, pake gula biang ya. Gula asli. Coba bang asan lah seletik. Ngetong di asan itu tehidang ini mah dagang. Sih, ada kemana iya? Ngetong buburit mah. Mbak minta dandanan duit. Oh, sih, mah jajan. Oh, borok kunun duit. Sih, tehidang ah. Dagang itu laku mas ya. Iya. Iya, kabungnya tuh iya. Sih, tehidang masih aoi-aoi wah iya. Bener ya, teman-teman. Tapi, iya kos iya kolakna ah enggak amis sih gana iya enggak sekajen bela hari siang ya. Malam lima ulah sok ngago goreng wae dagangan aing mana cawerang doi itu di cai pati yang dagang teh mah jengguin ya mah jengguin bu siya ceblok oge siya molor wae eta mah alina si hari ngalado gue iya siya menikuatan niat ada kamarana siya buburit yang lalaki mah tepuasa dah tepuasa masa beda cepang elel ya masa segar wae ya tepuasa ngedagang kolak tidak asa anaknya main sama sama ini ragam bisa iya. Coba mana kok baca? Karunya ih, karunya ih, udah gitu Bella. Bella mau buat nemen banget kak aing. Ampun, dengan Bella sia batal sia puasa nak. Aku rumah baju aing soek di soek kan. Si Bella mah ampun dengan itu mah ma, ini baju nak. Bella, siapa tanggung jawab ah? Ih Bella, siapa teman banget sih ya. Kayak aing balik ke Omelan tuh indung aing teh deng. Tapi saya era kan masih aku situ. Ya era sih. Terus mending sesuai ke aku sebenernya. Nah lain, kita aing udah Omelan kayak aing diulang kayak mau diberi kejo deh. Ya, siapa baju meni halus baru kak masnya baju meni sesuai. Ya baju nama loba, di lamari loba. Cuman kan, ya, aneh nama ntar di kafe. Ya aneh jadi omong masih ya, tate. Ya usah kayak era tuh nih saya ngomong kan ini ya. Makan pisang, kos aing ngomong dah iam. Pokoknya baju kos itu mah gak sepicin aku siat yang ngantau lah ngerak gede sih ya. Karunya ah, bilang siat teh. Siapa punya karunya. Beri gua temen banget si Bella mah ke aing teh aku. Ini gua trabeki baju aing.
Mak, kenal mak. Iya baju mak dirobekin ku si Bella. Teman-teman tuh mak, kehangan. Ger mama pakai kutan puasa. Puasa batal tuh tajuri. Batalnya? Tanya curik mah batal. Terus ku masih iya mah batal meren. Mah batal sih, kudu nama. Yang terus kayak mah balik tarik nginum mah merenannya. Eh nyongga anak. Ya udah kayak iya mah menikut. Yang terus iya purak di jalan mah. Ulahnya kita. Ya ulahnya. Tapi yang batal mah si Bella. Si Bella kan yang curikan emaknya. Gimana curi? Ya iya ker mama sobek ditambahan sobek meni sampai sakio iya itu sakio. Ketinggalan tetap gunung kembana. Nyawa ke tempat aki-aki mah ada barat ya. Oh, mama ada pungkur kan? Ya ho, oh ah. Ya, iya saya sahiji deh atau dibeli nah ah. Dibintu ngantongan duit mah. Nges aja dianjo kayak isukannya. Isukannya? Ha-ha, lumayan yang ini. Lumayan balik yang ngira ke dagang masa pas kio ah. Ayo isnya. Ting si Bella emang bunyi sama tak teh. Puasa-puasa enggak kawin ini. Mana sepi oge siamang ngomong lo bawa lalaki. Pokoknya biasa nama sok lo bawa lalaki ngajareng-jireng di ditu ya, dan ada cendaratan ngorong. Puasa mah ada moda ekon ngajedok. Jeng diusung hujan kos kirek ya, sama bubuk. Berarti nyawan tidak bisa diprediksi. Bawa lalaki lo bawa lalaki emang atel. Wes siamang ingin ngasih mah atel kalau laki teh. Atau udah beki aing maaf. Ya, ya balang kan saya kami dengar kalinya. Ya, salah kian lo tinggal lah ya sama nih. Nah, sih nggak kena digawe di mana? Digawe di Honda. Oh, di Honda? Kok yang gede gaji nah? Gede gaji nage tapi barang nah. Lulus. Eh, itu sih muka dua mana? Muka dua mah tukang kolektor. Hidung betul. Hidung. Muka tiru. Muka tiru tukang bebek. Nah, sih nggak kena teh cara bener sih ayam apa nasibnya ya? Yang itu nasib beren Bella, kudu kawin genep kali. Ayo nggak ingin PDKT ya? Anak tukang sate. Eh, ada sok liwat tuh. Oh, ada sok liwat tuh. Eh, Dion, kita mah kio gak ada. Ya keun bae anu penting mah beunghar aing mah temandang kitu nah. Nya geus ka aing kawin menang 3 bulan mah aing nganta diserahkeun jeung menta warisan. Mah sedia nu aya ke sia diwadalkeun teh hideung. Ya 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 cek indung aing ge baheula ngomong ge Bella sia mah cenah nang asal laki ulah hayang anu beunghar teh belum tentu beunghar murni ieum. Lalabana mah sok muja eta teh sok ti minantu sia dipujakeun kada sia dipujakeun sia. Eh moal mantap. Ah juri ge moal daekeun ka aing. Ya baju sia anyar duwe. Anyar nangancuk kamari sampai 1000. Sia mah eueuh. Mana teh nyamuan. Sia mah eueuh duitnya. Tapi baju halus wes ya. Ya oh, gaya nomor hiji. Ekonomi sulit gaya elit. Ya, pasti masih aya dagang kolok di kita juga. Oh, nyoba. Main nama ke kok akhir dicopet ah penting. Yo, bakal bakal tarawih. Si, si Mega teh ya. Heeh. HP na ganti saya nama sih. Eh, aing ngamuli HP deui HP bawa ti sawah dita hari ta rusak bisa. Ya, jual tuh udah sia. Nya rusak sia teh LCD-na katindihan. Ya tuh ya lampe aing numpang dipoto kan aing mah nyawa sia. Oh, aing nama boro-boro jeung meuli HP. Boro-boro meuli HP. Saya mah ngabohong wae, mana lalaki cina loba di dinu laliwat. Itu si aya itu liwat hiji. Wah, ini balik oh saya mah ngabohong wae kos mah sia mah tukang tipu. Sia mah atuh. Amit-amit terima ngejo. Sia mah ngajakan saha, ngajakan sia ka dieu aing ge nyaho sia teh diperkosa ku lalaki dieu hayang pake ka naon ka geulis. Mana lalaki nage eueuh. Ih, kurang hidang. Di manehna anu ngajakan, sarua ngajakan manehna anu emosi, dasar nu burung. Barina aing teh kudu hayang diperkosa ditotoang aing mah. Di mau ge jadi mau mah odak. Waktos magrib sudah bentar ayeuna jam 6 langkung salatan menit. Masih kena waktos yang langkung 14 menitan di kawaktos na magrib. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Gusti ting, alhamdulillah. Nyepi oge ye ka magrib. Ah. Si macan balik kene wae bodo amat. Ah. Jelema eueuh gadang. Mak, mak, mak geus buka urang. Ieu teh diagihan mama ah. Sorangan wae. Pas puasa wae siang ngaladoge pasti buka. Puasa henteu mak, henteu.
Demi Allah. Udah buka sih ya. Tuh, ah percaya teuing ah. Mah ya, tuh mah yang mah. Mah mah desa sih mah mendingan rapi. Jalan meuli nah ka ditu. Mah ya anggur tuh di dalam. Nyeureun ah. Mah dahar aja ngawet sih, mah yang dahar ah. Mah yang dahar. Ayah nam sih. Oh, naon? Itu di cuek naon sih, mah. Emang bung ngandelkan kayak jelema anu kebluk ah. Ya mah tadi dagang kolek laku oke mah ron. Duit mana sih? Nya laku ge sakarisukan deui modal aing ah. Coba mun si daek di daek dagang iya ku aing dipetak-petakeun meuli itu meuli ieu sih mah kebluk tuh dage. Mun pertama dagang ah. Di luar dagang sih awat ku aing sih lamun dihudangkeun. Ah dagang rujak ya sukan mah. Dagang rujak. Rujak babak. Emang ayam modal lah gitu sih ya? Ya, eh tapi emak. Ini jorin mah modal kolak ah, sete ah. Bukan yang rujak babak ah. Mau teh aku mah dagang rujak, sebab itu naranya aku gak rujak. Gak enak emak. Berikan aku mah. Ah, golo ah, mama. Ma, golo ah. Mending gitu ah. Soalnya tadi asup lagi telatnya.